Ikrar pengakuan bahwa datangna urang ka dieu teh digerakkeun ku Allah, dilempangkeun ku Allah, dihayangkeun ku Allah. Jadi nu ngagerakeun, anu ngamangkatkeun, anu ngahayangkeun datang ka ieu tempat teh Allah. Diakui ku urang kersaning Allah Subhanahu wa taala. Dina waktos ieu urang sadana tiasa kempal ngariung dina acara thalab ilmu. Tah anu kieu teh ngaranna ikrar. Tadi tauhid mah ikrar da kudu dijelaskeun. Aya jalmi tahajud ti peuting. Tahajudna teh 4 rakaat. Terus bobo, geus bobo gugah salat subuh terus wiridan. Isuk-isuk ngomong, "Ya Allah, nuhun abdi wengi dipasihan netepan tahajud 4 rakaat. Ya Allah, nuhun abdi wengi dipasihan hoyong salat tahajud." Tak eta omongan kitu jeung salat tahajudna ganjaranna gede keneh ngomong leuwih. Tahajudna entos. Salat tahajud 2 rakaat, mangga 4 rakaat mangga sampai 12 rakaat. Tah geus salat tahajudna isuk-isuk ngomong, "Ya Allah, nuhun abdi wengi dipasihan salat tahajud ku Gusti." Nuhun dan nu teu dipasihan mah tibra. Nu teu dipasihan mah alim abdi dipasihan ku Gusti hoyong. Nuhun ya Allah. Ta eta teh ngomong kitu dina hatena ngaku ieu teh pamere Allah, ganjaranna leuwih gede tibatan salat tahajudna. Jadi mun ibadah make ilmu sakedik oge ditarima. Contona nu bieu make ilmu, ya Allah nuhun. Terima kasih ya Allah. Abdi teh tahajud teh lain gawe abdi, lain gerak abdi. Abdi tahajud teh lain kahayang abdi, kahayang Gusti. Abdi tahajud teh lain gerak abdi, gerak Gusti. Abdi tahajud teh lain kersa abdi, kersa Gusti. Dan nu teu dikersakeun mending aralim. Nuhun ya Allah, hoyong dipasihan deui. Tah ngomong kitu teh disebut teh ikrar, pengakuan, iktiraf. Pengakuan hate eta teh nu Allah, pamasihan Allah, kersa Allah. Tan ngomong nu kitu jeung ngaku nu kitu teh langkung gede ganjaranna tibatan salat tahajudna. Jadi akui we. Ayeuna jalmi ikhlasna sae teh mun sae, tapi mun ikhlas teu dibersihkeun deui ku tabari minal hawal wa quwat henteu bener deui wae. Bancek ulama sahih amalaka bil ikhlas. Sahih bereskeun ku maneh amalaka amal maneh bil ikhlas ku ikhlas. Tak ikhlas ke can bener sabenerna mah. Wa sahih ikhlasoka jeung benerkeun bereskeun ikhlas maneh bit tabarri kalawan pembebasan lulubaran pengakuan minal haul tina daya kekuatan tina daya upaya wal kuat jeung kekuatan. Saya mah teu boga daya upaya, saya mah teu boga kekuatan, pamasihan Allah eta mah. Tah ikhlas teh kudu dibersihkeun ku nu kitu. Mun ikhlas teu dibersihkeun ku nu kitu, salah keneh wae, cilaka keneh wae. Tah mata kudu nyuhungkeun ka Allah papaling putuh ilmu, da seueur jalmi nu ilmuna luhur tapi putuhna teu aya. Ari ilmu seueur putuh teu aya. Tah di antawisna ieu ge sami kersaning Allah Subhanahu wa taala atoheun Allah teh. Ya Allah nuhun batur mah geuning da keur arusaha poe Senen teh. Batur mah keur bisnis poe Senen teh. Batur mah hayang ulin poe Senen teh. Batur mah hayang jalan-jalan, hayang nongkrong. Abdi mah nuhun digerakeun ieu suku kusaha ku Gusti nuhun ya Allah. Ceuk Allah teh tah kitu atuh ngomong ku aing ke ditamahan amalna tamahan ilmuna. Jadi jelas ikhlas teh kudu dibersihan deui tina pembersihan, tina lulubaran, tina pembebasan, tina rumasa ngaku boga daya, boga kuat. Ulah boga daya, ulah boga kuat, ulah rumasa boga daya, ulah rumasa boga kuat. Tanu kitu teh ngaranna tauhid. Ai tauhid teh huwa antaro jami'a haraqatil ibad wa sakanatihim fi lallah.
ari ngaran tauhid teh maneh kudunya saknyanya sakabeh gerakna jelema, oyangna jelema, lumpatna jelema, leumpang jelema, wasakanatihim cicingna jelema, sarena jelema, ngagoler jelema, pingsanna jelema, pi laloh kabeh pagawean Allah. Tah eta tauhid. Jadi urang teh ngagidi ka cianting rek tolab ilmu teh digerakkeun ku Allah, atuh teh digerakkeun moal datang. Rek naon ngaji ka abdi? So, ieu dihareupeun abdi teh bangsa ajengan, bangsa ustad saluhureun abdi ilmu teh aya nu katalar alfiyah, katalar imriti, katalar johal maknun, bangsa ilmu balaghah nahwu sorobna hafal, hisab palakna hafal, abdi mah teu hafal. Kunaon datang ka dieu? Apaan ku Allah digerakkeun? Nu teu digerakkeun mah cadu kudu datang. Hari kitu da abdi mah belajar teh tina pengalaman. Belajar teh tina pengalaman. Nu nyebut si Kasep, nu nyebut si Gote, nu nyebut si Bager, nu nyebut si Koret kabeh Allah. Ku Allah teh digerakkeun supaya kieu. At-tauhidu huwa antaro jami'ah harakatil ibad wasakanin billahi taala. Eta teh nu nyariosna Imam Abi Qasim Junaid. Ceuk abdi teh ya Allah, ieu nu nyaritana Raja Wali Imam Abi Qasim Junaid di Baghdad. Abdi hayang jarah ka Imam Abi Qasim nu nyarita ieu supaya ilmuna nerap ka abdi. Dijarahan ku abdi ka Baghdad. Imam Abu Qasim Junaid Baghdad anu anjeunna teh rajana wali tasawuf eta Imam Abu Qasim Junaid Al-Baghdadi. Caket Imam Sri Sakti di gigirna, Imam Abi Qasim Junaid di belah dieu, Abu Nawas di belah luarna. Ta Abu Nawas teh ngaranna Syekh Hasan bin Hani, terkenalna Abu Nawas. Eta ulama tong diheureuikeun. Ngadongeng teh sok disalah-salah. Dongeng 1001 malamnya, 1001 malam eta salalah. Dongeng kahiji Abu Nawas newak hitut nanaonan teh. Dongeng kedua Abu Nawas ngabekok raja teh bohong. Dongeng-dongeng piseurieun bohong. Da Abu Nawas mah Hasan bin Hani. Makamna aya caket Imam Abu Qasim Junaid di Baghdad. Tah di antawisna urang oge sami bisi bapak ibu hayang terang ngalengkahkeun suku kaci anting ka dieu atawa ka mana wae eta teh keresaning Allah taala. Terus saya ngomong ya Allah nuhun abdi dikersakeun hoyong ngawas. Tah ikhlas teh anu pang saena amal ikhlas. Tah ikhlas teh can beres keneh lamun teu merasa diri bebas tina daya upaya Gusti abdi teh ikhlas. Tapi ieu boga rasa menang abdi ieu teh sanes Gusti sanes ieu menang Gusti tah kudu kitu. Ke dalilna aya nu ikhlas cilaka aya kitabna teh dakwah utama wali kutub Habib Abdul Al-Haddad sareng sarah Ihya Ulumuddin namina Ittihab Sadatil Muttaqin ya dina Ihya Ulumuddin juz ka 4 tinggal nu hiji deui mah juz ka hiji juz awal kieu anas kuluhum halka ilal ulama jelema kabeh cilaka jadi jelema kabeh cilaka anu teu cilaka saha ilal ulama anjing ulama ta ulama teh tong wakaseuri wal ulama kulhum halka ulama kabeh cilaka ilal amilun anjing nu ngamalkeun ilmuna panseur ulama teu ngamalkeun ilmuna aya haram cicing wae aya munkar cicing wae aya maksiat cicing wae aya doraka cicing wae akhirna ku Allah dibere banjir teu eureun-eureun diberi gempa nu sakitu hebatna gara-gara ulama ajengan kiaina ngajedog wae tara gara-gara eta gara-gara naon tuh heupi amekeun Allah gara-gara teu dicaran ieu kupingkeun Pulakarta ge bisa ku Allah dirempakeun Pulakarta bisa ku Allah dikeum cenah pan caina ge ieu mah dataran tinggi pan dibelahkeun taneuhna ku Allah dilongsorkeun kumaha bisaeun Allah bisaeun ngan di Pulakarta masih kene seueur pengawasan seueur kene kiai ajengan ustad nu curum caram anu garah geureuh seueur kene nu garah geureuh curum caram contoh Bapak Ibu sadananya urang dongkap ka ieu tempat teh dikeresakeun ku Allah tah kedah ngomong
uwihnya Allah nuhun abdi pasian ngawas tak eta teh tabari harusna peng ikrar pengakuan hate ieu teh pamasian Allah eta teh anu ngajadikeun Allah bingah mah kitabna naon kitabna Syarah Hikam tinggalnya alhamdulillah tak urang akui ibu bapak sepuh anom nu hadir di tempat sadayana dikeresakeun ku Allah sing dihampura dosana oge urang ngadoakeun ieu awasan ayat suci Al-Qur'an selawat sing didugikeun ka Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu